Siti Farah Diba Zahwa, kawitna di Lebak, Banten. Ieu urang nyucrup galur para karuhun nu aya di wewengkon sewang-sewangan. Sim abdi baris ngadugikeun dongeng si Kabayan ngala tutut. Dina hiji wanci si Kabayan masih sare di imahna. Tuluy si Kabayan dihudangkeun ku ninina. Cek ninina, "Kabayan, geura hudang, geus beurang, euweuh pisan gawe sia mah. Ngala-ngala tutut atuh, dari dahar mah kudu jeung lauk." Cek si Kabayan, "Ka mana ngalana, Ni?" Cek ninina, "Ka ditu ka sawah ranca nu loba mah nu geus digaru geura." Laos si Kabayan lempang ka sawah nu geus digaru. Di dinya katemong tututna loba lantaran caina herang. Jadi katemong kabeh tututna pating goletak. Tapi barang diteges-teges ku si Kabayan katemong ka langkang langit. Si Kabayan ngerasa luang neuleuh sawah sakitu jerona. Padahal mah teu aya sajangkal-sajangkal acan, siga jero sote ka langkang langit. Cek si Kabayan dina jero pikirna, "Ambu, ambu, ieu sawah teh meuni jero kabina-bina caina. Kumaha rek dialana eta tutut teh? Teu beunang aing teuing ku nini. Tapi ieu tutut teh nya sok dialaan ku jalma. Ah, dek dileugetan bae." Geus kitu mah si Kabayan los ngalaleugeut. Barang geus menang dibelitkeun kana nyere dijejeran ku awi panjang. Sabab pikirna dek dijauh bae ngala tututna moal deket-deket sieun tikecebur. Geus si Kabayan ngadekul ngaleugetan tutut meh sapoe jeput, tapi teu aya bebenanganana. Ngan ukur hiji dua bae. Eta ge beunangna lain ku leugeut, beunangna sote lantaran ku kabeneran bae. Tutut teh kecalangap, tarapok teh katapelan leugeut tuluy jadi nyakop. Lamun teu kitu mah moal bebenangan pisan. Sabab di jero cai mah eta leugeut teh teu daekeun napel. Komo deui tutut mah daya leleueuranna. Nina ngadagoan di imah geus ngarasalam, sereh, jeung koneng keur ngasakan tutut. Lantaran ambleng bae, tuluy disusul ku ninina ka sawah, kasapak si Kabayan keur ngaleugetan tutut. Cek ninina, "Kabayan ngala tutut dileugetan." Cek si Kabayan, "Atuh kumaha Dani sieun ti kecebur, deuleu tuh sakitu jerona nepi ka tembong langit." Ninina keuheuleun, si Kabayan disuntrungkeun brus ka sawah. Heuheuy, et, dade, et. Hatur nuhun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, berat.